بالبركة والكرامة سمد القدير ولي الله بسبب الأمر بإذن الله ورد الله بالبركة والكرامة سمد القدير ولي الله لزمان نبي محمد بإذن الله ورد الله بالبركة والكرامة زمن قدير ولي الله إذا فاز بمحمد بإذن الله ورد الله بالبركة والكرامة زمن القدير ولي الله بزباد بمحمد بإذن الله ولي الله بالبركة والكرامة زمن القدير ولي الله بزباد بمحمد بإذن الله ورد الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 أستغفر الله رب البرايا
والبرايا أستغفر الله من الخطايا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Wa qala nabiyyuna Muhammad wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim tabarukan bi dzikri a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum la inna azabi lasyadid. Al-ayah. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sallallahu tariqan ilal jannah. Al-hadis. Pertama nu paling utama orang sami-sami panjatkeun puja sinarang puji anu janten miti cari terang sanggakeun ka Allah Maha Kuasa, puji anu janten miti ngaji orang sanggakeun ka Allah Maha Suci, syukur anu janten miti catur yang sanggakeun ka Allah Maha Ghafur. Kemana mentana pantas masian mang pirang-pirang kanikmatan ke orang sadayana wabil khusus nikmat iman sang Islam dugi nikmat sehat sehingga dina wengian ieu sakumaha biasa urang rutin nyaeta malam Sabtu nya. Alhamdulillah orang sadayana tiasa kumpul ngariung bongkok maronyok biasa patebang leumpang prok wajarna tempat barokah munggo Allah Subhanahu wa taala. Sakali deui urang teu bosen ngarep ka Allah nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan ieu riungan sing dijieun asbab dilungsurkeunana rahmat sareng ghafirullah Allah Subhanahu wa taala. Tilak salat yang salam mugia dicurah limpahkan ka jeung alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahilap ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabiin itba tabiin wal ulama itba ulama, dugi ka urang sadayana turut tumut kana ajaran mantenna dugi ka yaumil kiamah nu mudah-mudahan sing diampun diangkeun jadi umatna ka jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama nu paling utama ngaturkeun nuhun ka para jamaah sadayana nu parantos tiasa ngaluangkeun waktos kanggo hadir dina tempatan tinangtos ngaganggu kana waktu istirahat jeung aktivitas nu biasana wengi nya pas sore ya kieu naon aktivitasna. Ya ayeuna digentos urang riungan dina ieu nyaeta sajazikrullah nya zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sakali deui urang ku ayeuna ieu ngariung dina petempatan niat urang zikir ka Allah ngalaksanakeun ibadah ka Allah mudah-mudahan sing ditambih-tambih keimanan sareng katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Salajengna urang sateuacan ngalaksanakeun zikir aya sapatah dua patah kata anu ieu mudah-mudahan sing berkah manfaat kanggo urang sadayana. Urang candak ti dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saur kang yang Rasul al-afiyatu ala asyrati aujuhin. Jadi ari kasalametan teh eta aya 10 perkara. Khamsatun fid dunya wa khamsatun fil akhirah. Jadi 5 di dunia, 5 di akhirat. Mentak lamun urang hayang salamet cek Kang Rasul kudu minimal aya 5 ieu perkara di urang. Mana atuh fa amallati fid dunya ari anu di dunia ya bahia maka di dunia ya al ilmu eta ilmu sakali deui. Jadi ai kasalametan eta kabagi 2 di dunia 5 di akhirat 5. Artinya Mas? Arti ya. Jadi kita dikasih sama Allah Subhanahu wa taala kisi-kisi solusi 5 perkara kalau pengen kita selamat di dunia khususnya, yaitu dengan sebab 5 perkara. Nomor ke-1 adalah al-ilmu, dengan ilmu. Nomor bersatu dengan ilmu. Siapa catat ilmu juga.
Nah, jadi satu lagi, kalau kita pengen selamat, nomor satunya itu adalah kita harus punya ilmu. Ya. Kenapa? Karena ngebedain antara hewan dengan manusia itu disebabkan bedanya itu karena sebab ilmu. Karena kata Rasulullah SAW, laulal ilma lakana nasukal bahaim. Apabila bukan sebab ilmu, manusia itu akan seperti syato, seperti hewan. Ya, manusia itu kan seperti hewan. Jadi gimana sih sifat hewan? Ya. Jadi sifat hewan itu nggak ada nilai ibadahnya, intinya seperti itu. Ya makanya kita bedakan sama Allah itu, kenapa kita disuruh ibadah beda dengan makhluk-makhluk yang lain seperti hewan? Ya karena kita diberi ilmu sama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan ilmu sehingga kita bisa ibadah. Karena apabila kita tidak punya ilmu, ya gimana kita mau ibadah? Mau sholat kita nggak ngerti sholat. Kan sholat juga harus ada ilmunya, ada syarat dan rukunnya. Di antaranya kan ada wudhu, suci. Itu kan bagian daripada syarat sholat. Ya, sehingga kalau tidak punya ilmu kita nggak bisa melaksanakan ibadah sholat khususnya. Maka dengan ilmu itu adalah bagian untuk menyelamatkan kita di dunia. Karena dengan ilmu juga kita bisa mulia, dengan ilmu juga kita bisa kaya, dengan ilmu juga kita sebagai manusia menjadi khalifah di alam dunia. Nah, dengan ilmu ya. Satu itu. Kedua, wal ibadatu. Kalau kita pengen selamat di dunia itu dengan ibadah. Karena memang hakikatnya kita diciptakan, kata Allah, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah, untuk taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita tidak ibadah, itu udah tidak ada syarat untuk selamat di alam dunia. Jadi di dunia aja kita nggak akan selamat kalau nggak ibadah, katanya gitu. Apalagi di akhirat. Di dunia aja kalau nggak ibadah nggak selamat. Itu. Nggak punya ilmu nggak akan selamat, nggak ibadah nggak akan selamat. Itu diantaranya syarat keselamatan, pengen selamat kita di dunia, satu dengan ilmu, dua dengan ibadah. Makanya kita kumpulnya di sini, diantaranya ya di malam-malam yang lain di mana-mana, bahkan kita nambah lagi sekarang ada ziarah keliling. Ya. Itu kenapa? Tujuannya untuk beribadah sama Allah Subhanahu Wa Taala, untuk tambah-tambah keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahwa kita hidup akan mati. Ketika mati, ya berarti kan kita butuh bekal. Bekalnya mati itu adalah ibadah ketika kita hidup di alam dunia. Itu. Kita kan hidup juga butuh bekal. Mati juga kurang butuh bekal. Ya, bedanya kita bekal hidup itu dengan dunia, dengan apapun yang kita cari, dengan apapun yang kita butuhkan di dunia, beda yang dibutuhkan di dunia dan dibutuhkan di akhirat. Sehingga adanya kita membutuhkan sesuatu yang di dunia dan di akhirat itu berbeda. Nah, maka ketika kita meninggal, maka butuhlah dengan sebab-sebab ibadah apa yang kita lakukan di alam dunia ini akan menyebabkan mencukupi, sehingga yang tadinya orang ini mau disiksa malaikat munkar nakir dikubur, dengan ibadah insya Allah kita diselamatkan daripada siksa kubur. Yang tadinya ini ditakdirkan oleh Allah untuk ke neraka, dengan ibadah insya Allah, adapun kita masuk neraka tapi sebentar, itu kan, sebentar. Semua orang itu masuk neraka, itu semua orang itu masuk neraka, cuman ada yang lama, ada yang sebentar. Itu kalau yang lama gimana? Yang lama itu neraka itu kan secara hakikatnya untuk membersihkan doang. Karena kita mau dimasukkan ke dalam surga itu khusus orang-orang yang bersih. Maka ketika kita dimasukkan ke neraka itu tujuan Allah itu untuk membersihkan. Nah, ketika kita tahu secara keyakinan, secara teori bahwa neraka itu untuk membersihkan kotoran-kotoran dosa-dosa kita, maka dengan sadar seharusnya kita tahu, kita paham
bahwa sebelum kita dimasukkan ke neraka, kita bersihkan dulu di alam dunia dengan sarana syariat ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Minta ampun terus insyaallah. Nanti kalau kita rasakan sebelum kita memulai acara zikir, kita baca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, kita istighfar sama Allah, terus sholawat. Untuk apa? Untuk biar hati kita hidup dan merasakan apa yang sebenarnya kan pada hakikatnya manusia itu baik semuanya. Sebenarnya manusia itu baik awalnya, semuanya nggak ada yang buruk manusia itu. Cuman baik dan buruknya manusia itu karena situasi dan kondisi. Itu situasi dan kondisi. Nyatanya apa? Nyatanya ketika kita bareng terus sama orang yang ahli ibadah, sedikit banyaknya kita akan ke bawah ibadah tuh. Kalau kita bareng terus sama orang yang nggak pernah ibadah, ya sedikit banyaknya kita juga nggak akan ngikut ibadah. Jadi gitu sebenarnya pada hakikatnya semua orang itu baik. Cuman situasi dan kondisi yang menyebabkan orang itu buruk, dan situasi dan kondisi juga menyebabkan orang itu baik. Nah makanya kita ini adanya di alam dunia dengan adanya kita bersama-sama berkumpul di satu tempat, tujuannya mengingat Allah. Mudah-mudahan perkumpulan kita bukan sekadar perkumpulan di dunia, tapi sampai kita bisa berkumpul ntar di akhirat nanti di dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu mudah-mudahan jadi saksi bahwa kita pernah ibadah bareng-bareng. Ketika ada seorang di antara perkumpulan ini yang ke neraka, ntar jadi saksi, ya Allah, ini orang pernah ibadah sama kita, bareng sama kita, zikir sama kita. Itu makanya kan ketika orang meninggal itu kan ditanya ahlul khair, ahlul khair, ahlul khair. Apabila orang itu semuanya menyaksikan bahwa ini adalah orang yang baik, maka Allah mencatat. Tapi kalau seandainya memang ini orang buruk, tapi kita nyebut ini ahlul khair, ahli kebaikan, nah berarti kita berbohong. Itu persaksian yang bohong. Nah makanya kan sekarang itu enggak diterapkan tuh yang sunnah Rasul itu. Kalau orang meninggal biasanya sebelum kalian sholat kan, ini ahlul khair, ahlul khair, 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 baik, baik, baik. Jadi di dunia itu orang teh nyaksikan, orang teh jadi saksi. Engke di akhirat ke orang ditanya, pan sahabatur orang sok babarengan jeung saha, kan gitu. Eta nyaksikan ibadah orang, walaupun Allah uninga ya karena orang ibadah, tak tetep eta teh bakal ditanyakeun. Makana di antarana orang pertarosan munkar nakir, waman ikhwanuka, saha babaturan anjeun, ditanya eta. Dangke babaturan lah anu bakal nyaritakeun karena keburukan, karena kebaikan-kebaikan ieu jelema. Karena ketika orang ditanya ka diri orang mah, mana jelema baik, mana jelema bager? Ya urang mah bager nya, urang pasti bager wae ceuk urang mah. Da anu bisa nyaksikeun ieu jelema bager jeung jelema henteu bager. Nah, maka anu paling akurat eta kesaksianana babaturanana. Itu. Ya urang mah ditanya, maneh jelema bager? Oh, urang mah pang bagur we sugan di bakan gebang mah unu ngerekeun. Itu. Pan babaturan nyaksian bohong, kamari ge nyopet hayam. Itu. Apa aing ngaran urang ditanya ka diri urang mah sampai tepi ka akhirat oge ngabohong wae jelema mah. Itu. Makana Allah Subhanahu wa taala ketika nanya di jero kubur, ieu jelema lain kulisana, tapi na wa tukallimu aidihim wa tashhadu bima kanu yaksibun. Jadi ditutup kita lisan malisan mah ngabohong wae, tapi ke akhirat ke lisan mah ngabohong wae. Itu, maka anu ngomongna leungeun. Yaitu suku anu jadi saksi urang jaga. Itu, lisan mah tapi ke akhirat ge ngabohong we ka malaikat ge, ceuk malaikat sih ngabohong ada aing nya. Oh, ngaboh aya malaikat raqib jeung atid. Tina sabada mungkar nakir depan, geus dicatat amal perbaikan kebaikan yang keburukanana. Tapi anggere bohong we ka malaikat di wararani teh jelema teh. Kunaon? Kulisana. Makan angke di akhirat eta urang teh lisan mah dikunci. Itu anu ngomong naon leungeun, anu nyaksian kana sakabeh pergawean urang teh kaki. Nah, ieu ngararomong ya. Itu. Maka penting urang ayana sebab ilmu terus dibarengan ku ibadah.
nyaeta perkara eta anu bakal nyalametkeun urang di alam dunya. Warizqu minal halal jeung nomor katiluna anu bakal salamet urang jeung nyalametkeun di alam dunya ieu teh nyaeta rezeki anu halal. Bil maupo ini nyaeta dina pirang kadaharan wal malabisi jeung pirang-pirang pakaian. Kade urang. Daun nu didahar ku urang kudu hati-hati. Sabab ketika urang ngadahar barang haram sok percaya mah. Urang ayeuna taat pisan beribadah. Terus urang dahar barang haram tah. Saminggu eta leungit keyakinan ka Allah. Ulah-ulah ayeuna masih kene bisa ibadah. Lamun sanyana ulah-ulah ayeuna teu bisa ibadah, ku bisa ibadah ge anu tadina urang bisa husu ibadah eta, bisa tapakur urang ibadah eta, bahkan kadituna bisa ceurik ibadah eta. Leungit rasa tah. Bisi teu percaya sok. Saha jalma ayeuna anu geus taat ka Allah, tapi katimbul urang rasa raina cai mata urang ku inget kana kapirang-pirang dosa, saeutik ngahaja we ngahaja. Cokot barang anu nyokot barang batur terus urang pake atau napi urang dahar leungit lamun teu sanjana ninggalkeun kana ibadahna ku kajenting urang maksakeun tapi kabisa keneh urang ibadah nu sakumaha biasana tapi rasana leungit kunaon tah ku barang anu haram mantakan pentingna urang rezeki anu halal teh ketika urang ibadah mungkin sedikit banyakna ayeuna kajenting urang ririungan dina ieu patempatan terus urang ngalaksanakeun ibadah nu sanesna ieu sadayana ge encan aya ngagaduhan rasa nu sampurna jadi mut-mutan kene rasa ayeuna urang ibadah teh husu keteh peuting saeutik henteu ayeuna urang ibadah teh teu husu keisukan husu jadi masih kene ngican istiqomah rasa eta itu kenapa karena orang teh hiji aktivitas ieu teu bisa diyakinkan bahwa aktivitas ieu nambah keimanan paningal urang teu bisa dipastikeun sabab ti isuk ketika sore ieu paningal kana barang anu halal hungkul kadang-kadang urang reret saeutik kana barang haram tah ieu anu mentak ngarobah-robah rasa teh anu urang tadi ibadah teh ketika geus ngeuna teh ngeuna pan aing ngaran ibadah anu ngeuna ulah-ulah cek paribasana barang ibadahnya ayeuna urang ayeuna dahar we jeung lungeuna ji urang kuat ngalenya embung kaganggu pan aya ngaran barang lungeuna teh kitu embung kaganggu tah urang ibadah ge lamun geus ngarasa ngeunahna ibadah mah embung teh kaganggu kunaon teh ye pokona mah lamun geus waktuna jadwal ibadah we embung kaganggu kunaon eta ciri jalma sakedik jeung ageungna geus dipasiean kanikmatan halawatul iman amisna keimanan urang ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ieu ukuran jadi orang moal bisa nyaho ukuran lamun teu urang cek Kangjeng Rasul ngukur diri urang teh teu kudu diukur ku batur ieu mah keur di papatahan ku Kangjeng Rasul hakikatna mah ai syariatna mah memang tulisan pribadi itu dan nomor kaopatna di antawisna urang cenah hayang salamet di dunia teh wa sabru ala syiddati urang sekedar sabar kana karipuh wajar hirup di dunia ripuh urang hirup di dunia capek hirup di dunia tah urang sing sabar eta sing sabar naonna nya makumaha atuh nya eta tajarruul mira'arati min ghairi ta'bisin nya eta urang ketika urang sabar teh nguyupna barang anu pahitna pirang-pirang ujian anu kena ka diri urang min ghairi ta'bisin bari urang henteu camberut ieu ulah camberut urang kunaon camberut isu-isu camberut we ieu naon tuh teu boga beas boga duit geus camberut tah eta teh sabar cenah kitu teh itu ulah. Jadi jalma anu sabar teh jalma ketika urang dibasian pahitna ujian cobaan dina hirup teh teu babari camberut ya itu camberut itu gitu itulah camberut sabar tuh urang mah sabar hati-hati camberut teh sabar camberut wae itu aya camberutna tapi lain camberut ke sebab nyeri untunya tapi nyeri untu ge angger eta ujian di Allah gitu ya angger gitu maka kok kituna ieu penting kacida keur urang khususna pangeling-eling kanggo pribados umumna kanggo jamaah sadayana supados urang cenah hayang salamet di dunya mah kahiji urang kedah gaduh
ilmu. Kadua urang kedah daek ibadah katiluna urang kedah naon milari rezeki anu halal. Kaopatna urang kedah sabar kana karipuhan irup jeung ujian pahitna dina takdir Allah Subhanahu wa taala kana ka diri urang. Nomor kalimana di antawisna urang hayang salamet wa syukuru ala nikmatin, urang kedah syukur kana nikmat anu dipastikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ta urang ayeuna rileungan dina ieu patempatan teh ieu bagian daripada ungkapan syukur sakali deui. Jadi ngungkapkeun syukur ka Allah teh lain teh cukup ku alhamdulillah henteu. Itu. Maka urang ketika urang teh ngunyukur merasakan bahwa memang nikmat dipasihan sehat ya, memang tetap bahasa secara lisan orang kudu ngecapkeun alhamdulillah, tapi aya syukur eta bil lisan bil arkan aya ku pagawean itu ta urang ku sabab sehat teh daek ngalangkahkeun kana tempat ibadah ta eta teh bagian daripada urang syukur kana anggota dipasihan ku Allah ieu sehat, anggota badan urang teh sehat, dalam teu sehat moal rongkap atuh kana ieu patempatan gitu. Alus kene jalma anu teu dongkap jeung teu sehat urang kana tempat ibadah masih kene dihampura ku Allah, tapi kecita rugina ketika urang sehat henteu daekeun ngalangkah ieu badan kana tempat ibadah ta eta rugi. Naon sababna? Eta ciri jalma henteu syukur kana nikmat Allah. Tanu kitu eta moal salamet nu kitu teh ulah di akhirat, di dunia kene ge moal aya wibawaan jalma teh daek ibadah mah tuh itu malaya wibawaan jelema teh daek ibadah. Maka ku ayana hakikatna Allah naikeun derajat ka jelema teh hiji nda eta iman, dua takwa. Takwa teh ibadah. Itu tina sabada urang punya keyakinan ka Allah teh terus ngalaksanakeun ibadah tanu kitu yarfa'illahu lahu darajat. Allah ngangkatkeun kana pirang-pirang derajatna eta jelema. Itu mentak lamun upama ayeuna urang henteu daek ngalangkahkeun kana ibadah dina waktu keur sehat teh eta jalma ciri henteu syukur kana nikmat. Wasukul abdi alal haqiqat, ari syukurna hiji amba secara hakikat inama wa nutku bil lisan wa iqraru bil qalbi, nyaeta urang tadi ngucapna ku lisan ku ngucapkeun alhamdulillah wa iqraru bil qalbi urang ku mengakui secara hate. Iya, hate urang kudu mengakui bahwa urang teh dipasihan nikmat ku Allah, maka urang tetap kudu berterima kasih na ku Allah sabada ngucap alhamdulillah urang kedah migawe kana naon anu diparentah ku Allah Subhanahu wa taala jeung anu dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kitu ieu zikir teh dicontohkeun ku Rasul nya, ieu ulah lain sembarangan ya. Zikir anu urang ngariung dina ieu patempatan ieu sanadna tepi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu guru ieu nomor ka38 caket ka38 nya. Ka38 ieu ti Rasulullah. Ieu keilmuan ieu bisa dipertanggungjawabkan sabab sanadna kuat, aya pembukuanana jelas itu ka38. Jadi zikir ieu teh anu diijazakeun ka pribadi ku pun guru nyaeta ieu kailmuanna teh ka38 itu. Awas kade. Sabab urang ulah sampai saeutik jeung gedena dina ajaran jeung aturan ai anu pinter mah beda jeung nu bodoh. Ai nu pinter mah ibaratkeun urang ayeuna seperti orang tua kanu jadi anak. Pan orang tua teh tangtu langkung uninga tibatan budak. Itu artina ketika ieu budak teh encan waktuna dibere kadaharan, ieu mah cai susu Nah, berarti ieu mah cukup ku cai susu unggul teu kudu dibere dahar. Sabab ieu can waktuna jalma ieu kudu dibere dahar. Ta urang ge ieu zikir teh ieu kunaon cenah zikir kudu make tarik jeung tarik. Tah, jadi nyaon urang teh tareuas hate urang teh tareuas. Beas ku teasna ate berarti lamun upama nakol teh mah berarti kudu nakol hiji ku benda anu teas, kaduana nyaeta kudu tarik. Makanya tarik ieu teh keur nembongkeun bahwa ieu teh uningan guru teh keur papatah jeung malajarkeun ka urang bahwa urang teh dina otak masih kene keras pikiran, dina ayeuna hate urang masih keras kene, urang zikir keras-keras ge anu dibabet-babet terus ka ate. Naon anu dibabetkeun eta nyaeta zikir la ilaha
Allah urang kita mengakui bahwa teu aya di pangeran anu wajib diibadahan kalawan sabenerna dina wujudna kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dibabet-babet ieu kana hate supaya urang ulah ibadah teh ya ulah turut ari ka salianti Allah urang taatna kuat bener-bener, ari ka Allah urang taatna sadaek-daek. Ieu dibabet-babet eta urang keur supaya wujud lain kecuali urang teh ka Allah. Adapun urang ayeuna turut kanu jadi indung jeung bapa eta semata-mata karena perintah Allah. Adapun urang ayeuna turut kanu jadi dunungan semata-mata eta karena perintah Allah. Ayeuna urang turut kanu jadi guru semata-mata karena perintah Allah. Urang turutna kanu jadi saluhureun oke semata-mata karena perintah Allah. Nyaahna kanu sahandapeun semata-mata eta karena perintah Allah. Jadi lain karena sieun karena wujudna lain. Urang secara hakikat sieun teh karena wujud Allah Subhanahu wa taala. Itu. Jadi urang teh sieun urang kanu jadi kolot ge. Nah, urang rek ngalawannya ku sabab cek Allah diparentah urang kudu taat kanu jadi orang tua. Itu maka wajib urang nurut kana orang tua, lain karena sebab orang tua pedah ngalahirkeun, lain karena sebab orang tua ayeuna naon pedah ngalapakah ayeuna zahir batin, karena pada hakikatna ulah-ulah ayeuna cek paribasana ku ayana orang tua ku orang tua ge pada hakikatna teu seueur jelema hariuk ku sabab eueuh kolot. Itu kenapa orang turut tika orang tua, karena memang hakikatna eta sadayana dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala. Itu tadi teh keur ngayakinkeun diri teh anu pinter teh kumaha carana. Nah, itu menang mikiran. Itu tangke geus ka ditu na mah geus ka ditu ya. Ieu zikir teh eueuh tarik-tarikan eueuh. Dan nyatana pribadi oge anu mimpina da zikir di masjid mah da tarik-tarik atuh. Ulah-ulah ku matur teu kadeng ku pribadi ge nu ku teu tarikna eta ku nundutan ban. Itu teu aya ke zikir sorangan eueuh nu tarik eueuh. Adapun tarik ieu hiji secara syariat urang punya kelemahan. Hiji urang zikir dina waktu penting, lamun urang zikir henteu tarik tunduh atuh zikir sarare beurinan. Itu hiji eta secara logika we heula. Itu adapun secara hakikat mah banyak lah eta rahasia-rahasia di dinya, tapi henteu bisa dicaritakeun sadayana proses engke. Itu aya bertahap. Tah ieu mah keur nyaritakeun kenapa urang kudu tarik supaya teura kanu torek urang supaya milu tadi teh ieu teh kuping urang milu zikir, hati urang bergetar ku zikir mengucapkan lafaz la ilaha illallah. Karena ketika urang zikir henteu tarik, atuh urang kuping teu nguping, sehingga ku lalaina urang panguping ieu. Urang ayeuna ngupingkeun dangdut malah laguan tarik tepi ka timbul rasa teh ku tarik eta jadi ka kuping ku ka kuping teh urang tepi ka nguping ngeunah-ngeunah eta dangdut tepi ka menjiwai gerak sendiri kan. Da ayeuna piraku urang ngucapkeun lafaz la ilaha illallah supaya ka kuping ku hate tepi ka rasa bahwa memang teu aya di pangeran kecuali Allah Subhanahu wa taala, supaya ka rasa ku hate. Itu supaya ka rasa ku hate sakali deui. Jadi tariknya supaya karasa kuhate itu. Jadi lain urang jeung Allah, lain jeung urang. Allah mah teu butuh zikir urang. Jelema ayeuna di alam dunia ayeuna teu ibadah, ya Allah mah teu rugi. Ayeuna jelema di alam dunia ibadah kabeh, Allah mah teu untung. Anu untung jeung rugi mah urang. Urang hayang untungnya ulah pasanakeun ibadah, hayang rugi tinggalkeun ibadah. Itu Allah mah ayeuna jelema teu ibadah di alam dunia henteu rugina naon Allah. Ayeuna lamun upama teh jelema henteu ibadah kabeh ka di asa alam dunia Allah henteu untung. Nya henteu ibadah henteu rugi, di mana ibadah henteu untung. Jadi keuntungan dan kerugian mah eta balik deui ka diri urang gitu. Ngan pan beda. Urang jelema anu nurut jeung anu teu nurut kan beda. Itu urang boga anak iman nurut teh budak teh beda kasih sayang lagi kajenting sakabehna eta anak teh opat ieu tapi ieu mah nurut teh beda. Anu nurut mah urang teh beda we pokona rasana ada paun pamerena mah mungkin sama tapi rasana beda. Tak urang ge ka Allah ge kitu dak sabab ieu jelema ibadah teh ibadah ge kabeh ge makhluk Allah mah ngabeda-beda secara umum tapi secara khusus dibedakeun ku Allah. Nah gitu da urang ge kitu ka anak ya anak aya 5. Ieu anak teh anu 3 mah teu nurut, nu hiji mah nurut. Da urang secara joir mah mungkin ngabeda-beda, tapi secara rasa pasti aya perbedaan antara nu nurut jeung anu teu nurut. Tah urang teh kikian teh hiji keur dilatih nya
keur dilatih supaya hate urang teh supaya tembus ka hate ibadat teh ya. Karena lamun teu tembus kana hate urang teh jadi jalmi anu munafik. Repot urang geus munafik eta. Hiji ucapanana sok bohong di mana janji eta sok sulaya di mana diamanatan sok khianat geus manfaat gitu. Maka ku kituna urang teh supados ulah jadi jalmi munafik ari lisan urang maca lafaz la ilaha illallah ari hate teu karasa. Itu ari hate teu mengakui bahwa Allah teh pangeran urang. Ari lisan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ari hate teu mengakui bahwa Allah teh pangeran urang. Tah teu kumaha ari hasbunallah ya latif eta mah hasbunallah mah keur pemasrahan diri. Urang cukup ka Allah sebaik-baikna penolong. Urang boga rasa anu bisa nolong urang kecuali Allah. Ya latif ya latif ya latif eta zat anu maha lembut supaya ngalembutkeun hate urang. Tah ieu teh urang mah keur mah mungkin selama ieu teh kahareupeun jelema mah urang songong wae, kahareupeun jelema mah balagu wae, atuh hareupeun Allah mah kudu lembut. Ulah belagu hareupeun Allah mah urang belagu ke Allah yang dipindahkeun dalam dunia ieu. Mana itu ya latif sebelum urang mengakui Allah teh dilembutkeun heula tah. Mentak ya latif ti payun pan. Ya latif teh lain ya latif unggul. Ieu teh menta ka Allah ku zat maha lembutna Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hati urang sing dilembutkeun ku Allah. Itu kan selama ieu urang teh mengakui bahwa Allah pangeran secara hakikat. Dalam mengakui bahwa Allah pangeran mah urang teh ibadah teh moal urang pandang peuting, moal pandang berang, moal pandang sore, moal pandang isuk bakal terus ibadah. Itu bakal terus ibadah. Karena urang tepati memandang, karena urang tepati mengakui. Nah, akhirnya ente dianggap penting. Sabab lamun ciri jalma nganggap penting kan hiji perkara ya. Ieu mah pribadi khusus. Ngukur dina hiji waktu diamanatan titah ngaji di nu maot ku sabab ieu teh di nu maot teh ya urang nganggap penting waktuna bagian pribadi jam 3 atuh jam tengah 3 teh geus udang jam tengah 3 teh geus udang gitu. Kenapa? Karena sieun kaberangan kunaon bisa gitu bisa udang bisa di dalam 1 minggu bisa udang setengah 3 karena bisi kaberangan urang ngaji jam 3. Kenapa bisa? Kenapa? Karena orang aya rasa sifat tanggung jawab dina hate. Pada dasarnya ketika kurang dilakonan apakah nyukupan urang gaji ngaji Quran eta? Henteu kan? Tapi ku sabab aya rasa tanggung jawab dina hate. Tah kenapa urang teu bisa tahajud dina waktu penting? Karena urang teu nganggap penting na waktu eta. Padahal mah urang lamun bisa ngalaksanakeun dina waktu eta seperti ngalaksanakeun ka pada jalma, Allah mah nyukupan lain sapoe nyukupan eta. Selama orang hidup dicukupi ku Allah, tapi kenapa keyakinan orang tetapi kadinya? Tak iya dilatih, iya barang anu leutik, iya tapi luar biasa. Itu, iya mah keur ngebaledogan diri orang we sorangan lah gitu, supaya timbul rasa. Sabab lamun teu kitu teu dekeun aya rasa-rasa urang teh nya. Itu, sabab sebenarnya orang mampu loh ketika aya rasa tanggung jawab mampu urang ayeuna anu daramel ge tepi ka teu sare saputing tuh kuat. Kenapa? Karena aya rasa tanggung jawab gitu, aya rasa urang taat kanu jadi dunung itu. Coba lamun upama aya rasa mah urang taat ieu teh urang teh keur dilatih supaya rasa eta tah. Urang lamun upama aya rasa ka Allah teh mah tanggung jawab rasa taatna ka Allah, pasti urang bakal bisa tahajud, pasti urang bakal bisa salat duha, pasti urang bakal tambah ibadah-ibadah nu sejenna. Tah sakitu nu kopihatur ieu karek nyaritakeun 5 perkara nu bakal nyelametkeun di dunya. Kahiji urang kedah gaduh kaduana kedah daek ibad, katiluna kedah rezeki anu hal, kaopatna urang kedah sabar kana ujian ti Allah Subhanahu wa taala, kalimana urang kedah syukur kana nikmat anu dipasikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukranillah sakali pamudah-mudahan sing aya berkah manfaat. Apunten nu kapihatur naon rupa cariosan ieu lain eukeur ngoreksi lain keur ngoreksi batur imah keur ngoreksi diri pribadi mudah-mudahan aya berkah manfaat kanggo urang sadayana. Ulah naon ngaranna teh
ulah ngarasa ieu keur maca batur lain teu maca batur ieu mah keur maca diri sorangan mentakan capetang soten ngomong maca diri sorangan karena lamun maca diri batur mah teu nyaho urang ke batur kumaha gitu sabab naon rupa ayeuna nu dicaritakeun ieu keur mendalami naon rupa kakurangan diri sehingga naon rupa nu dicaritakeun tadi teh memang hakikat ieu keur Allah mere pelajaran ke orang, mere ilmu ke orang sadayana. Mudah-mudahan ku ayana orang sapatah dua patah kata ieu setiap riungan mudah-mudahan sing tambi-tambi keimanan katakuan orang ke Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Maka ku kituna sakali deui urang nyuhunkeun ke Allah nane rupa urusan dunia jeung akhiratna teu aya bisa nulungan ka urang kecuali Allah Subhanahu wa taala. Niatkeun dina hate masing-masing. Urang teh hilap oge urang doakeun karuhun-karuhun urang sadayana wabil khusus nyata karuhuna keluargana Bapak Haji Husni sadayana nu pantos ngantunkeun urang sadayana mudah-mudahan aranjeunna mautna sing husnul khotimah sing mautna sing husnul khotimah ditampi iman Islamna dihapunten tina sagala dosa perdosaanana dicaangkeun dilegakeun pakuburanana sing ditempatkeun di tempat anu mulia munggu Allah Subhanahu wa taala. Oge urang sadayana tinangtos aya karabat saudara jeung sajabina keluarga urang ngantos ngantunkeun urang sami-sami doakeun oge marantana mudah-mudahan mautna sing aya dina rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge urang sadayana tinangtos cita-cita kahayang jeung sajabana urang ibadah tanpa kekuatan ti Allah, ibadah tanpa keyakinan ti Allah moal bisa urang ngalaksanakeunana sadayana ge la haula wala quwata illa billahil alil azim. Mudah-mudahan sing terus-terus ditambih urang ku Allah kakiatan kanggo ngalaksanakeun ibadah. Mudah-mudahan oge rupa urusan dunia jeung akhiratna mudah-mudahan sing dimudahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ku kituna niatkeun dina hate masing-masing nyuhunkeun ka Allah. Ya Allah.